Geus puguh tamaya awewe anu mencintai Tuan Syekh Abdul Qadir. Kemudian boga anak parawan. Gawena eta anak teh ngan sakadar ngalasuluh lantaran di pakampungan. Orenganan nyana diincer ku seorang pemuda anu dangkal deuk dizinahan. Nyana teh memeh deuk dizinahan teh dikitu ngaranna ditanya heula hartina ditanya teh daek embung dikawin ternyata embung nu mantak embung lain teu bogo lantaran hayang nu sarua nyaho ka Allah nu ibadah sementara lalaki eta mah atuh kos kitu dangkal kurang pati ibadah embung nyana diintip ku eta lalaki iraha sia kaleuweung iraha sia kaleuweung. Pas dina waktu na nyana ngalasuluh antara gunung nah kesorangan baik samperkeun ku eta lalaki cekel langsung bawa ka sisi gunung handapan batu nu ngeunaheun rada tiis diporosotkeun kabeh didangkakeun wahad tanaga awewe dibekem langsung kunyana ditumpakan eta awewe geus ngadoa macem-macem doa timimihna kana tibekem kana ngadoa ka Gusti Allah can aya ijabah babacaan Quran dan lain sebagainya can aya ijabah artina encan ku Gusti teh can diijabah tapi terakhir begitu manehanna ditangkep ieu geus mamam aduh. Maksudnya geus lempeng biasa gitu setinggal nembakin doang Masya Allah nyana ngejerit ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ya Allah Tuan teh boga wali Tuan teh boga wali Gusti ngaran Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani abdi teh termasuk salah sahiji anu cinta ka anjeunna dengan karomah Tuan Syekh abdi nyuhunkeun kasalametan Gusti kabeneran Tuan Syekh teh eukeur ngalawudu hartina ngadé ngejeritan Tuan Syekh ngadé ngejeritan kieu oh aya nu ngejerit salah satu muridna langsung bakiak dicekel kojana dialungkeun teng alahbatan bom atom jeger wae kena tarang ngaguling langsung hiji deui dialungkeun kena dada deuk gegoleh teu kacaritakeun ku kumahana salamet bae awewe di dinya begitu salamet langsung make baju deui langsung make kutang dipake deui jero salamet cek jana alhamdulillahirabbil alamin beres bakiak dibawa ka imah di dinya langsung manehna hayang ziarah cinta mah cinta ngancan pernah manehanana datang nei datang di pakampungan anu jauh wa gila manehanana ieu orangna orang Mesir ka Bagdad jauh jasa lempang langsung lempang ya berbagai cara kendaraan dan lain sebagainya datanglah ka Bagdad pas keur pangajian begitu keur pangajian nyana datang mawa bakiak disambut ku Tuan Syekh kadieu eta cenah bakiak nu kula kadieu patu jamaah ribuan garita kaget keke ieu datang-datang aya awewe tur mawa bakiak kumaha mimitina eta lah dongeng langsung si awewena bahwa kula teh diganggu ku hiji lalaki gitu nah ieu tanda bukti ieu bakiakna Masya Allah iyalah Tuhan sementak kamari waktu keur perang Irak Amerika dibom terus tama bom Nyinghai dan Ningsan nyuai teu bisa ngabom makom Tuhan Syekh Abdul Qadir aman mah kamari kula ka ditu eta mah majlisna utuh makamna utuh pang utuhna lain teu dibom malah masyarakat kadarinya asal aya bom ti Amerika breg asup ka dinya aman tenang di jero mah eta bom luhur wah dicecer terus mendak dakwahna para wali mah geus maot ge terus baik ku gara-gara ieu terus dicecer teu kena diteliti lah ku para pilot ku para tentara Amerika akhirnya lain hiji 20-an bahkan ratusan nu asup Islam
Gitu wali mah dakwah teh geus maot ge dakwah terus ngislam-ngislamkeun jelema. Urang mah keur molotot ge. Malah urang kabawa ka ditu. Malah urang kabawa ka ditu, hei, sia aya orkes, sia ulah sok nonton we goblok sia. Ye, ulah haram sia. Ai mah jeung ka mana? Aing neuleu anak kala ka ditu sugan aya di ditu. Di mana? Di ditu di orkes tolol tak budak teh teu bebeja deui ka aing. Aju nah, ini tuh nak kebal deh, tolong tak gaji. Dakwah sih kos gitu. Bebeja nengan anak, nengan anak korengnya, nengan birit biduan. Teh hese dakwah. Iya, Tuan Syekh Abdul Qadir. Masya Allah, karomah nanu poharajas.